wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Abadu ayyuhal hadzirun ittaqullah wa qala Allah ta'ala fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun wa qala Allah ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmah. Alhamdulillah izin Gusti urang sadaya tiasa kampel ngariung dina ieu hablah mubarokah anu mana mudah-mudahan ieu rutinitas ieu kempelan sing janten sabab lungsurna rahmat lungsurna maghfirah Allah Subhanahu wa taala anu mana urang saja syukur kana sadaya nikmat oge saja ngintunan hadiah Fatihah sareng saja bina anu dikhususkeun kangge ibu rama urang oge kasadaya leluhur karuhun urang sadayana nasab di pihak ibu nasab di pihak rama oge kasadaya almarhum almarhumah para tetanggi urang kasadaya guru-guru urang tos ngarantunkeun oge kasadaya muslimin muslimat mukminin mukminat di masyriq dugi ka maghrib mudah-mudahan sadayana sing aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Langkungan wasilah para nabi, wasilah para rasul, wasilah para wali-wali Allah, wasilah para syuhada'i wassolihin. Mudah-mudahan urang sadayana dihampura sadaya dosa, urang sadayana disehatkeun dohir sinareng batina, urang sadayana dibarokahkeun dina ngeulik rezekina, dibarokahkeun dina usaha kasab, oge dibarokahkeun dina rumah tanggana, urang sadayana dimampuhkeun dikiatkeun tiasa taat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Oge urang sadaya keluarga urang kalebet anak putu incu urang mudah-mudahan sadayana sing ditakdirkeun kalebetkeun golongan soleh sareng solehah. Anu mana urang sadayana diajar ngajalankeun amaliyah zikir thariqah qadariyah wa naqsabandiyah anu mana tos pada terang da sok dimanakibkeun ayeuna zalur qadariyah mah anu nyilsilah ka Said Syekh Abdul Qadir Az-Zailani ayeuna urang sakedik manakib nyata tina zalur Naqsabandi nyata Syekh Bahauddin An-Naqsabandi anu mana Syekh Bahauddin An-Naqsabandi teh nami asli nama Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Husaini Al-Wesi Al-Bukhari dan anjeunna lahir kisaran tahun 717 Hijriah nyaeta di kampung Qasrul Arifan daerah Bukhara. Bukhara teh tempat lahirna Imam Bukhari anu mana waktu anjeunna lahir aya seorang guru agung nyaeta Syekh Muhammad Baba As-Samasi ninggal dina kampung Qasrul Arifan teh ninggal cahaya ngagebur anu mana anjeunna ngadawuh bahwa dina eta kampung teh bakal lahir seorang wali agung nyaeta Syekh Bahauddin An-Naqsabandi anu mana Syekh Bahauddin teh Al-Husaini berarti aya silsilah anu nyilsilah ka Kangjeng Nabi di Said Husain. Oke Al-Bukhara teh ngaran hiji kampungna anu mana anjeunna orang kampung Bukhara khususna nyaeta kampung Qasrul Arifan anu mah Syekh Bahauddin waktos umur 7 tahunan kantos anjeunna aya nu nyandak ka hiji alam sebutkeun alam gaibnya anu mana anjeunna ditepangkeun jeung sadaya ruh para nabi ruh para rasul. Anjeunna ditali ku Nabi Musa iraha anjeun ngajadikeun ayeuna mursid
anu mana saur eta Syekh Bahaudin waktu harita teh secara dohirna mah jasadna umur 7 tahun tapi secara rohani nama anjeunna teh nya geus naon geus kolot aya ruh nama anu mana anjeunna ngadawuh kami diangkat jadi mursyid teh sateacana ruhna para wali kumpul kabeh. Jadi sateacana 17.000 tahun sateacana sakabeh ayeuna para wali kembal teh anjeunna geus ngajadikeun mursyid eta hiji bentuk bahwa kapangkatan anjeunna agung. Anu mana anjeunna santosna umur 18 tahun ku Syekh Baba As-Samasi teh akina digero. Tuluy digero eta Syekh Bahaudin teh diangkat janten putra angkatna Syekh Baba As-Samasi. Santosna kitu anjeunna dididik thariqah dugi ka ngantunkeunana anjeunna ngawasiatkeun ka khalifahna Said Amir Kulali diwasiatkeun kangge ngadidik ieu Syekh Bahaudin dugi ka wusul ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, santosna kitu anjeunna bade mangkat ngaguru ka Said Amir Kulali teh dina jero perjalanan penak jeung hiji jalmi make kuda terangan bahwa eta jalmi teh Nabi Khidir alaihi salam. Ceuk eta Nabi Khidir teh sok anjeun ngaguru ka kami. Ngan tawaduna anjeun da masalah ayeuna ngaguru mah eta mah masalah jodoh. Hartosna teu aya jodoh ngaguru ka Nabi Khidir alaihi salam. Dugi ka anjeunna dugi ayeuna ka guruna Said Amir Kulali teh ditarosna anjeun teu ngaguru da kami mah diparentah ngaguruna kasadira nyata ka Said Amir Kulali gitu. Nah dina perjalanan anjeunna ngalaman nu namina jadab nu ngalaman nu ngadina masdub. Dina anu nami masdub teh perjalanan seorang salik anu menempuh kana jalan ka pangeranan pasti mengalami ayeuna masdub nyata anu kacintaan ka Allah Subhanahu wa taala anu luar biasa dugi ka pohonan naon anjeunna dugi ka masjid gitu nuju ayeuna netepan dina ayeuna sujud dugi ka ayeuna ngalaman tadarruk teh hiji bentuk ngarasa seolah-olah komunikasi sareng Allah Subhanahu wa taala gitu. Dugi ka anjeunna ngadoa ka Allah, ya Allah paparinan kami kakiatan kangge ayeuna nahan bala sareng mahabbah ka Allah Subhanahu wa taala. Ku kasabna Syekh Baba terangeun cara ngadoa kitu teh lepat. Saena mah kieu saur Syekh Baba teh ngadoa ka Allah teh ya Allah paparinan kami perkara anu diridoan ku anjeun. Bahasana gitu santosna gitu anjeunna ngadoa ka Allah teh kitu. Gitu. Oke santosna gitu anjeunna kantos jaroh dibawa ku hiji dua jalmi di alam gaib nyata jarah ka Muhammad Wasi ninggal aya hiji patromak obor anu mana eta obor teh minyakna mah seueur oge sumuna ayeuna panjangan tinu lampuna semuek bareung kenging ilham anjeunna ke titah piwarang eta menerkeun eta lampu pas menerkeun eta lampu Jobra itu lebet ayeuna kanu alam gaib alam barzah anjeunna ditepangkeun sareng silsilah ayeuna khawajikan teh nyata silsilah zikir hobi nya nu mana silsilah zikir hobi teh nyaeta Said Abdul Khaliq Al-Ghuzani teh nu pertama ngametodakeun zikir hobi waktu ayeuna Said Abdul Ghuzani ngaos ka guruna Sirajuddin anjeunna dina ayat wadkur rabbaka bi nafsika tadarruan wa hibatan wa dun jahri minal qaul anu mana Allah marentahkeun dzikir dina ayeuna jiwa dina qalbu kalawan ayeuna tadarru kalawan ayeuna ulah dijaharkeun narosna ayeuna ka guruna kumaha kaifiahna cara hakikat dzikir sir nyata dzikir hobi teh nya dibere metode nu sok biasa ku urang dijalankeun nyata dzikir hobi itu. Tapi ai silsilahna mah nyambung ayeuna silsilahna secara kailmuan mah
ayeuna ti Syekh Muhammad Baba Asyamasi dugi ka Syekh Abdul Khaliq Al-Ghazali kadituna ka Syekh Yusuf Al-Hamdani. Syekh Yusuf Al-Hamdani teh seorang wali kutub zaman teh sadaatan Syekh Abdul Qadir sami eta ge wali kutub. Syekh Yusuf Al-Hamdani teh anu mana Syekh Yusuf Al-Hamdani di mana nyebutkeun paeh di mana nyebutkeun hirup di bahasa nanti geus langsung kun di mana nyebutkeun hirup di mana nyebutkeun paeh bahasa ayeuna Syekh Yusuf Al-Hamdani dugi ka nyeusilahna ka Syekh Abi Yazid Al-Bastami Syekh Ja'far Shadiq kadituna Salman Al-Farisi ti Kangjeng terus ka Said Abu Bakar ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan secara metode kaifiah tata cara ayeuna dzikir hobi nama nyaeta ti Syekh ayeuna Abdul Khaliq Al-Ghazali gitu anu mana anjeunna ngadawuhkeun Syekh Bahaudin Naksabandi teh bahasa Persia anu hartina teh ukiran lapan Allah anu aya dina dada hartosna katinggalna kuno sanes mah Syekh Bahaudin tina dadana teh siga aya ukiran lapan Allah anu ngagebrai ngaluarkeun cahaya katinggal kuno sanes teh maka boga gelar we ayeuna anjeunna Naksabandi gitu. Oke, gelarna teh Al-Wesi hartosna anjeunna kengeng didikan ayeuna secara spiritual ti Syekh ayeuna Abdul Ghani Abdul Khaliq Al-Ghazali anu mana eta secara tos ngandungkeun tah Abdul Khaliq Al-Ghazali mah di papatahan tah secara bimbingan tarbiyah ayeuna ilmu tasawuf nu eta teh ibarat Uwais Al-Qarni teh masa tabiin tependak sareng Kangjeng Nabi ngan secara ayeuna tarbiyah ruh dididik secara ruh ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aneh di kalangan ayeuna para sufi mah di mana aya hiji guru atau nabi hiji sufi dididik langsung ku ruh anu tos teu aya di bumi, anu tos teu aya kieuna ngan dididik secara ruh atau nabi diberi ijazah secara ruhaniah. Model ayeuna mamasyirot teh kengeng ijazah jausan teh eta teh nuju anjeunna ziarah ka Demak anjeunna secara ruhaniah diijajahan ku Raden Patah nyaeta jausan dibacakeun jausan teh dugi ka diamalkeun sareng dara ieu tah di Sangkorah we. Jadi teu aneh di kalangan sufi mah di mana ahli-ahli sufi ngaguru ayeuna secara ruhani ka para wali deui teu aneh gitu. Oke, di mana di antawisna ayeuna dawuhan anjeunna anu mana intina agama teh nyaeta inti tasawuf anu mana intina nu paling jerona tina tasawuf teh eusina aya 3 muraqabah, musyahadah sareng muhasabah. Muraqabah hartosna nyaeta ngaleungitkeun sakabeh perkara salian di Allah Subhanahu wa taala. Hartosna dina ayeuna aktivitas, dina ayeuna kegiatan, dina ayeuna pagawean kabeh nu aya teh Allah, kabeh orientasina ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun bahasa pangarsa Abah Anom mah beh dituna bahasa Said Abdul Qadir Az-Zailani kudu bisa jasad urang babarengan jeung jelema, kudu bisa jasad urang babarengan jeung dunya, ngan kolbu urang cumantel ka akhirat, rasa urang babarengan sareng Allah Subhanahu wa taala. Bahasa pangarsa Abah mah gitu. Jadi jasad urang mah biasa gawe jeung sasama gitu dudunya ngalah duit gawe, tapi cumantelna kolbu urang ka akhirat jeung rasa urang babarengan sareng Allah Subhanahu wa taala. Hese hayang gitu teh nya latihan. Musahadah hartosna nyaeta hiji bentuk penyaksian kaindahan dina sakabeh alam raya, dina sakabeh eksistensi, dina sakabeh anu mawujud nu aya teh ngan hungkul Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina setiap gerak-gerikna teh nu tingali teh Allah. Gitu Syekh Bahaudin mah. Dina setiap ayeuna anu mawujud, dina setiap anu zahir teh eta aya Allah. Hartosna dohir ningali dohir, ayeuna qalbu tembus ke Allah Subhanahu wa taala. Bahasa pangarsa wajian begitu.
dohir ningali ayeuna wujud, ningali ayeuna dunia, qalbu tembus ka Allah Subhanahu wa taala. Bahasa musyahadah nanti gitu. Jadi di mana geus bisa ngalatih gitu mah, maka eta jelema geus cicing dina maqam ihsan. Ngarasa ningali ka Allah, teu bisa oge ngarasa ditingali ku Allah Subhanahu wa taala. Terus muhasabah intina ayeuna tina tasawuf saur Syekh Bahauddin teh nyata muhasabah hartosna introspeksi diri, ningali gerak-gerik batin urang ulah sampai ayeuna lalai, ulah sampai keluar tina jalur anu mulia. Hartosna kumaha carana sadetik-detikna hate urang sina ingat ka Allah Subhanahu wa taala. Hese mraktekeun ngan saur Syekh Bahauddin kedah kitu dilatih nanti da keur kelas wali mah sadetik we poho hatena ka Allah maka turun peringkat kawalian nanti gitu. Lamun tina ayeuna peringkat dia mah nu tadina tinu kahiji teh jadi kadua katilu. Sadetik we poho ka Allah, sadetik ulah sadetik we poho ka Allah maka turun peringkat kawalian. Mata tinu kawalian teh teu aneh, naik turunna ayeuna pangkat teh kumaha ayeuna hudurna hate, kumaha tadoruna hate. Maka saur Syekh Bahauddin Naksabandi anu mana tasawuf eta syariat hartosna di mana jelema ngaku pengikut tasawuf, di mana jelema ngaku pengikut zikir tapi teu nerapkeun syariat, maka eta jelema cicing dina kasesatan. Hartosna antara syariat jeung tasawuf moal bisa dipisahkeun. Ayeuna ibadah urang ka Allah secara dohirna ayeuna urang salat, dohirna salat, kamana ieu gerak batinna urang, kamana ieu pikiran urang, eta engke sami dinilai. Itu bentuk dohirna ibadah, engke pikiranna kamana fokusna, oge cumantelna rasa qalbuna kamana. Nah, Syekh Bahauddin Naksabandi teh ngalatih etana, dikir teh ngalatih etana supaya ngalatih hate urang, supaya ngalatih pikiran urang. Hek wae ayeuna dohir urang gawe, hek wae dohir urang ayeuna dudunya, hek wae urang pagulang gisik jeung duit, tapi kade akhirat dina qalbu rasa bareng sareng Allah Subhanahu wa taala. Anu dipesenkeun ku Syekh Bahauddin teh kitu sareng para guru-guru teh supaya balikna qalbu urang ka akhirat, supaya balik rasa urang bareng sareng Allah Subhanahu wa taala. Ngalatih eta keur nu awal model urang-urang mah supaya ngalatih qalbu urang ngabiasakeun cumantelna qalbu urang teh kana zikir hobi. Kadinya balikna teh kana zikir hobi, poho balikeun deui, poho balikeun deui, sugan jeung sugan di mana urang kaayan eling maut berarti kaayan eling. Gitu ulah sampai orang kaayan poho maut maka kaayan teh eling ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana di mana urang yang hareupan sakaratul maut teh kaayan eling ka Allah Subhanahu wa taala, anu mana nilai atanapi pinisna jelema engke salamet jeung teu salamet teh naha kaayaan ayeuna yang hareup ka Allah teh kaayan eling atanawa kaayan teu eling. Eta nu ngajadikeun tolak ukurna salamet jeung teu salamet teh naha kaayaan iman, naha kaayaan teu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Maka diajarna zikir urang babarengan ieu teh ngalatih jiwa, ngalatih diri, ngalatih hate supaya bisa hate urang, supaya bisa qalbu urang bareng inget ka akhirat, oge rasa urang bareng sareng Allah Subhanahu wa taala. Eta tujuan dikira teu aya deui supaya qalbu urang balik ka Allah, supaya qalbu urang balik ka akhirat, supaya sakabeh aktivitas, supaya sakabeh pagawean orientasina Allah Subhanahu wa taala, balik ka Allah di mana urang mau teh kaayaan yang hareup ka Allah, kaayaan bi qalbin salim, kaayaan jiwa urang teh salamet tina panyakit-panyakit batin. Mudah-mudahan orang sadayana dimampukeun dikiatkeun tiasa zikir, tiasa ngajalankeun amalia anu dianjurkeun ku guru agung, anu dianjurkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.